Wilujeng wayah kieu kumaha barudak damang mugi sadayana disehatkeun. Hayu diajar bahasa Sunda sareng Miss Ningsih. Materi ayeuna nyaeta pangaweruh basa, temana rarangkeun pangna. Rarangkeun pangna, imbuhan pangna berfungsi untuk membentuk kata sifat yang bermakna paling. Contoh, kata dasar geulis ditambah rarangkeun pangna jadi panggeulisna, artinya paling cantik. Jadi rarangkeun pangna, pangna itu artinya paling. Kita lihat contoh berikut, pinter. Kata dasar pinter kita tambah pangna jadi pangpinterna, artinya paling pintar. Contoh kalimat, Tina budak paling pinter di kelas. Tina anak paling pintar di kelas. Nomor 2, kata dasarnya gancang. Kita beli rarangkeun pangna menjadi panggancangna. Contoh kalimat, Yani lumpat panggancangna. Yani berlari paling cepat. Baik, kita lihat contoh kecap di bawah ini. Nomor 1, kata dasar rajin ditambah pangna menjadi pangrajinna, artinya paling rajin. Leutik ditambah rarangkeun pangna menjadi pangleutikna, artinya paling kecil. Bager pangbageurna, artinya paling baik. Alus menjadi pangalusna, artinya paling bagus. Hese menjadi panghesena, artinya paling susah. Loba menjadi panglobana, artinya paling banyak. Dan jangkung jika diberi rarangkeun pangna menjadi pangjangkungna, artinya paling tinggi. Nah, sekarang kita coba latihan ya. Kalian tambahkan pangna dari kata dasar galak, luhur, alus, jore, berem, dan gandeng. Nah, Miss Nisi beri contoh dulu. Kita ambil atau kita tambahkan untuk kata alus. Kalau kata alus kita beli pangna menjadi apa? Pinter, pangalusna, artinya bagus atau paling bagus ya. Nah, silahkan teruskan ya latihannya ya. Semangat. Nah, setelah kalian menambahkan pangna di kata-kata tersebut, lalu kalian membuat 3 kalimat menggunakan imbuhan yang sudah diberi pangna, menggunakan kata yang sudah diberi rarangkeun pangna. Bebas ya, kalian boleh memilih. Semangat! Sudah selesai ya materi hari ini. Semoga bermanfaat. Hatur nuhun atas wawanuhan sareng Sisi di pelajaran bahasa Sunda. Mudah-mudahan kapandak deui minggu payun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng wayah kieu.